Tahun nyuruh anak diajar kiamat. Sepiamat di guru kamarana. Nya lagi barang neng barang can datang ka dia. Oh, ibu para ibu-ibu alpa kabeh yo. Alpa Ngagebot ciga ka sawah. atuan kare ujian kararieu. Ujian nasional. Yang guruna cendar tang aja. Can datang guruna ge. Jangan turun ngagebot jeung ibu-ibu tah. Ngadar gaji buta eueuh. Oh, Guru kuari mah guru bang. Akhirnya kumaha. Murid na baik Guru ulang bang. atuh guru bang. dok eta kasro raga kumeo. Dinya di coba sih kami dicalukan guruna. Nunguan guru di tadi bae can datang. Dia bel sih coba. Moga nomorna Red. Ya kami main sekolah yang gerang udah kana paket D. Nah, ai paket sampai cedol Ih, ya. itu aya. Nah, dodol. Iya, paket D. Panggurna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beuti mana bae bapak lah. Wan cikiwari karak datang. Jaya matu kabehan hayang geura ieu ujian ye, hayang geura ngaclok ka paket D. Hararese bae. Ya mah guruna nu ieu mah kumaha tuh guru buk geribik guru bag ya mah nu ieu mah Aku mah modem ieu. datang nage kok telat. Gaji buta bae nu diahat. Idara ria ai maletik ge jabatan na guru tuh. Ulang ngalunja kana guru mah. Naon apa nu leutik, Pak? Jangeus notod. Naon anu nu nonton? Ih, ngalalunjak ya dia rok anak guru ge ai. Atuh eta Pak pulpen jeung notot jeung buku maksudna eta lain nu negatif gati kami mah wasa ceplak bae ngomongna teu sopan teu ulah kitu kami kana Atuh teu maksud kami ge eta nu notod eta pulpen dina kantong. atuh kitu ge nu bentes lah tan notot bulo batan nonton di dinya pugung mah Kumaha barudak apa nek belajar apa nek ngabahas kisi-kisi bae ieu ja tereh ujian kumaha. Pak mending keneh ngadongeng be Pak jorang keur ieu lah kesepian lah butuh hiburan lah geus ulang ngabahas pelajaran Hade bae, Pak. Nek istilahna ngabahas baris eusi-eusi ge. Pugu pas sarua bae, Pak. Suku kula ge eusi-eusi. Geus ieu ti sawah ti mana geus ngabantu kolot. Urang siap bae nek ngabahas eusi-eusi mah. Kese-kese lain ese-ese metak ya diukna diharap dasar bolot kurang denge diburi. Kese-kese paham. kada yang tadi ngomong naon Kadenge kisik-kisik. kisi-kisi Kisik-kisik. Paham, Pak? Paham. Ada kisi-kisi naon Pak coba jelaskeun. Ti tadi ngawek-wek bae lain geura dijelaskeun. Oi. Tah kisik-kisik tah. Naon tah? Gigisik teh mah. Oh, bigisik. Oh. Ngagis. Ari ngabahas gagisik tah kisik-kisik. Kese-kese lain gagisik. Ida sarua deui. Bangku nu kadua kurang denge keneh tuh diukna tuh jeung nu bolot diburi. Barolot amat murid aing ngalalunjak deui. Dengekeun ya barudak ya. Kisi-kisi eta nya bocoran nu jeung bahan engke ujian. Intina mah kitu beh. Dia mah tuturkeun aing bae kumaha guru. Lain kitu cara langap bae lain didengekeun. Nu hijieun murid aing dengekeun ya. Barolot amat asup aro ulah calangap bae. Ari ieu ka mana? Murid ibu-ibu balolos kabeh opat bangku kosong. oh Pak ngagebot Tandur. Masya Allah. Atuh jatah ujian. anu ka Banten bareng nek eta munggahan Bapak Nira. Geus ieu bae nya nu araya di dieu tapeuteun nu alfa urang belajar sakian barahan opatan. Ieu kunaon eueuh nu maro buku kabehan lah. Ai. Pak ketinggalan Pak di warung bukuna jeung sareng pulpenna Nah aja, Pak. Rek dina HP bae belajarna. kan boga Aya. Ngesina HP ge hade Pak ji aya HP ngeusi nu aya bae. Weh, pelajaran nu kaburi teh mah tiburi ka dieu geus katalar geus segera terangkeun bae. Make HP ge hade kieu mah. Lain gitu, pangaruh bae mau buku mah. Pugu ieu pelajaran kudu ditulis. Kumaha aing mah sakola nu maro buku. Aing mah. Nya sakola itu si Dararia. Hoi, nu bore jawab. Kerang bae, Pak. Atuh kolot ya aing jadi murid kieu-kieu ge, Pak.
ulah disebut darah ria. Geus geura bae sinek diajar mah fisika ta IPA ta IPS ta geura. Ari Nah, bener apa teh yang katerangkeun ke muka YouTube ke kiwari mah jababari. Nah HP HD pak tadi Tuh. geus dibejakeun cenah HP HD bolongoh dan guruna. Jadi urang mah bisa nah HP nulis. Atuh nek naon dia sakola aing jadi guru nek naon tama ari cukup ku YouTube. Teu palele aing mah dia deui. Naon tadi ngebolongan-bolongan. Itu harga dirian amat ya aing guru. Nyalangir deui. Dengekon. Atuh aing ngobrol-ngobrol bisa setruk aing ngajar di dia. Lebih baik aing pindah ke SLB daripada pakai C baroloon muridna lalangap cara langap be ngerti gitu mah lain tentang pelajaran ieu Pak anu dibutuhkeun ge ijazahna Pak, saya boga penawaran Pak. Saya mah minta diajarkan pelajaran IPS jeung pelajaran IPA. Saya apal Pak masalah pelajaran IPS jeung IPA. Terus tadi yang pak ngegeneng deh. Jadi dia digaji terus ada uang ngajar makanya pindah KSLB segala. Ih, nah untuk dia hayang ngabahas ieu IPS jeung IPA ja tadi ge geus dibejakeun nek ngabahas kisi-kisi ai nek ujian nek hareup ujian nyaho kisi-kisi nyaho teu singkatanna eta IPS jeung IPA nyebut-nyebutkeun bae ieu mah bising teu nyaho doang jawab geura naon singkatanna Nyaho Pak, lamun IPS Pak singkatana itu na peot sabelah. Lamun IPA ibu paranti abah. parah teman eta balon tapi pinter dah Lah yang mengenang masa lalu emang yo. ya dia menjadi buri dusun deh ngomong ke mana-mana dia deh nggak setengah hargaan dia kana aing sebagai guru aing guru mending keluar bae dia ka ditu tuh mau diluluskeun ku aing abeh opat-opat na unucap ban murid aing nang ibu-ibu doang hanya kal ku aing mah eueuh ngaranna teh jeban kabeh pokoknya nama di dia mah kabeh ge yang penting mah lulus. yang penting buka ijazah Betul. Boga ijazah. Betul Pak. Nah, nya Pak bolongo. Ya, lu ngomong lagi. Ridwan dan Pak Guru. Oh, ente maksud saya mah karena Pak Guru Edan, bahasa Indonesia. biasa kan dia mah sekolah. Ai jaya hadena tuh ho. Tama pangaruh diburi bae ho ai pangaruhna deui. Kana aing nyebut bapak tuh. Nu tengah tah kunaon tah cicing bae tah. Hei. Udang. Anjir urang kira nek diajar nanti tadi hal ibu bae pang merasa. Iya. Guru nak bolongoh deui. Nangis seri. Jangan lagi pinter kan nu diburi tah. Jeung guru nu eta. Dia ngalunyak deui darah ge dia. Deui nage. Diuk dihareup dia. Wih, naon maledog saya Pak? Saya tuh bukan dosa nangko saya di paledog Pak. Hampura orang miskin. Yo, tadi namanya pernyataan maledog yo. Hati-hati Pak aing mah anak soleh. Moal iya kan aing mah mental. Ih, dia menek meledok kan aing. Gati aing mah. Ya aing atul berarti lain murid soleh ya aing. Murid pamudim. Atuh padahal mah aing mengapa-bapak karena gurunya. Guru aing tepuguh-puguh karena aing maledog soalnya naon ngal aing. Aing dianggap anak miskin padahal tak aing SPP bayar unggal bulan. Percuma bayar SPP ge unggal bulan. Lain iya barudak sepidol di dia kak. Kamana iya ja Allah. Bapak pohon itu mau sepidol. Di mana? Nah leto. Hei ulah cicing main nu tengah yo ti tadi yo. Kamari mana lah di warung na Pak. Dia ngalaga kana guru. Atuh karuhan nama di warung kudu dibeli. Orok leutik ge nyahun. Ulah kan dia Ariel ge nyahun tanu kitu. Di mana yo? Belajar hayu yo. Hei orang miskin. Nah leto. Tuh Pak. Itu dia deh salah guru. Nah niat ngajarin teh si dia deh. Guru doang gitu lain mawat sepidol. Menjenanyakeun na murid. Misalnya murid na teu jelas. Guruna ilu teu jelas deh. Bolongo. Haras dia anak saya dia lah. Tata keramaan amat kana guru. Haras aing beak dipapuheuk bae ku dia. Dibolon di kuku mah ampun aing ngana dia. Diuk mah paling hareup tata keramaan kana guru. Aneh aing gideug aing ngana dia. Lieur aing beuh. Mun aya 8 murid aing model dia beuh. Geus
Ti tadi kan aing ngundurkeun diri Di bom. di bom nuklir. Yang tukang Oh benar itu tuh. Si miskin. Pak, menikah pensiun dini, Pak. Jadi tukang tandur, kali tutong ngoyos ke sawah. Cocok dengan parigal Bapak mah. Nges menikah pensiun. Boh, iya mah dia nyonyongkeun ieu aing pensiun. Iya deui geus pensiun tukang tandur deui. Anu pararugu pamarasa murid aing. Wajar aing eta doang ta. Sarana Ridwan nu tutup pugu. Orang itu ge sarua tuh. Pak, ada orang hira belajar tuh ya. Kita di ngawer-wer bayang ngacaplak segala kemana-mana ilah. Kata maring niat ngajar, menikah tak balik, sekedeng di jam balik tuh ya. Nges jam berapa ya? Setengah 12 ja. Pak, siap belajar, Pak. Tadi genek mulai dengekeun. Dia bae ngacaprak ngomong ka mana-mana. Nu iya ngomongkeun aing yo lah. Aing kita pensiun dini. Mengora keneh ya aing. Nggak orang belajar ya, udah ngomong kemana-mana. Contoh sekolah nu lain tuh, repe, rapi, ari dia mah ripu segala-gala. Dia do pandai, muncilak dong lo banang. Akur, Bandung kontang. Lele jumbo. Udah si Pak, gerak mulai. Ya orang ngabahas kisi-kisinya. Iya pertanyaan nu bakal ayahnya dina ujian semacam kio. Dengekon, hei orang miskin, nu dibore dengekon. Kio kotok heula apa endog heula nu diciptakeun ka bumi eta nu bakal aya dina ujian engke. Pak, ari kisi-kisi naon yuk. Doang kiamat endog jeung kotok. Ari endog tina saha tuh tina kotok heula. Terus eta kotok tina endog atuh mulai anggeus-anggeus eta mendong teu katek dia. Nu hade sih mere kisi-kisi ulah tanggal lanjutkeun. Buing geus kolot dia lah. Bising pikun bareng datang ka imah. Nyeri hulu segala gara-gara eta kisi-kisi teu jelas. Kumaha orang miskin? Kaharte. Tuh. Bebari tamat pa lamun nyaan pertanyaan kitu atuh kotok heula lah geus pasti bira ku tak endog heula atuh endog ge lamun eueuh kotok masahan nyeleung-leuman bongo. Saya mah Pak kurang kaharti karena geus kolot. Ngan atuh ceuk saya mah eta dina masalah nog jeung kotok atuh heula keneh nog karena atuh kotok eta kaluarna tina jero nog Pak. Ari endog di mana? Tina kotok. Lanjut Pak. Ih bira eta murid pangbodona di dieu atuh endog jeung kotok mah tuh kotok heula lah atuh eueuh kotok mah nek sanu nyeleung-leuman. Ari eta kotok di mana megarna jatina nog. Tetep urang mah atuh ngambil positifna bae. Nog eta kotok eta atuh datangna tina nog di pegaran ge. Jadi begitu megar keluarlah kotok. Orang mah cocok anak ame. Emang kenyataan kitu ya kami. Ya benar. Tapi orang mah cocok nu iya. Soalna endog eta tina kotok. Oh Dia tak telur emas, nandogna heula karak emasna. atuh nek saha nu nyeleung-leuman tak endog lamun eueuh kotok mah tuh Atuh kejuran ge hade. Geus segera Pak Guru jelaskan merunganan. Ih masalah guru dah yo, merek kisi-kisi tuh ben. oh da senagi kita di guru naik bolong. Capek nan. Nyun kisi-kisi nyarpi debateun ya mah. Ayo lomprot Kotok asalna tina nog asalna tina kotok. Oh, Geus lieur lajuna mah. jelaskeun Pak. Jelaskan. niat ngajar guru ya. Ke. Kabeh ge alalakur jawaban. Alalakur lebih ieu namanya. Ku Bapak dijelaskeun. Eta teu nyaho Bapak ge. Eta ieu na jawaban teu nyaho Bapak ge eta. Dulu. Nges Pak, inti nama menurut aing mah ya eta kotok jeung endog. Heula keneh kotok, soalna naon? Lamun endog heula atuh calang kan eta endog eueuh nu nyeleung-leuman. Ulah mikiran nyeleung-leuman. Nek naon dia mikiran nyeleung-leuman, naon nek dia nu nyeleung-leuman teh kana kotok, tetep ceuk aing mah kotok jeung nog eta heula keneh nog. Nog mah atuh kuasa Allah. Akur kami. Akur. Akur Kaharti. Kaharti. Ulah diseleung-leuman ku dia. Adapun masalah megar kotok, atuh kewari mah loba. Dia teh kotok ngaleuya barbar ti mana jatina nog. Ai, dia open. Cocok. Nya. Cocok. Itu rada kahartikeun anu itu nu buri kumaha eta mah jelaskeun ge kabeh nu bisa Kan ngajelaskeun. geus dijelaskeun ku urang. Iya guru da terekeun ngajelaskeun deui. Kita di urang keheul kana guruna ieu boloon da boloon. Berarti pinter kena anak murid ya jeung guru. Ai, ya jam 12. Ngeus tamanya pertanyaan eta dijadikan PR nya. Ngeus jam 12 ya jam baliknya. Ngeus segera balik nih lah tuh. Bubar. Kami ya balik lo. Balik-balik.
Balik. Assalamualaikum. Salaman kena guru teh sopan salaman. Salaman. Salaman kami salaman. Salaman. Guru doang kita ya. Salaman. Cium tangan, Pak. Begitulah. Tangan Pak. Pinter di bapak pangan. Ai, kumaha tadi na ya? Aing cium tangan kana murid. Ai, atuh mah aing nu boloon ho bener kana eta Ridwan. Bedu pinter kana murid. Oh,